A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwal ladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'alal ma' وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن كنت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وهو sareng ari Allah alladzi eta anu khalaqa anu parantos nyiptakeun itu ladzi as-samawati kana sadaya langit wal ardo sareng kana bumi bisittati ayyamin dina genep pirang-pirang poe awaluha ari awalna itu sittati ayyam al-ahadu eta ahad poe nu bakal jadi ahad sabab can aya poe nage wa akhiruha sareng ari akhirna itu sittati ayyam al-jumu'atu eta Jumat wa kana sareng kabuktosan naon arsyuhu arasna Allah qabla khalqihima dina sateu acan nyiptakeunana itu samawati wal ardo alal ma'i eta dina luhureun cai sabab can aya halang berarti antara cai sareng aras teh teu aya penghalang arasna mah tetep dinu ayeuna tempatna aras dina aras nu ayeuna ngan waktu sarita teu acan aya langit bumi jadi antara cai sareng aras teh teu aya penghalang jadi aras teh dina luhureun cai da teu aya nu ngahalangan wa huwa sareng ari itu aras alamat nirihi eta dina tonggongna angin liyabluwa karena yen muji Allah kum ka aranjeun muta'alikun eta ta'aluk lamna teh harap jar nasabna ku anu disimpen elatul go'iyah berarti akibat
biyahluku bi khalaqo kana lapad khalaqo wa huwal ladzi khalaqo. Ai khalaqo tegesna tos nyiptakeun Allahumma kana itu samawati wal ardo wa ma sareng kana perkara pihima anu tetep di itu samawati wal ardo manafi'a bari jadi pirang-pirang kamanfaatan lakum pikeun aranjeun wa masoliha jeung jadi pirang-pirang kamaslahatan liyah tabiro karena supaya yen nguji Allahum ka aranjeun ayyukum kana arisaha di antara aranjeun ahsanu eta ari itu ayu eta leuwih hade naonana amalan-amalna. Ai atwa'u tegesna leuwih taat lillahi ka Allah. Liyabluwa karena supaya yen muji Allah kum ka aranjeun ayyukum kana arisaha di antara aranjeun ahsanu eta ari itu ayu eta leuwih sae takdirna huwa ahsan naonana amalan-amalna. Ai atwa'u tegesna leuwih taat lillahi ka Allah. Wala in kulta jeung lamun ngucap anjeun ya Muhammad he Muhammad lahum ka itu kufar kaladina kafaru innakum saestuna maraneh atawa lahum ka itu nas innakum saestuna aranjeun mabu'usuna eta anu bakal dibangkitkeun kabeh mim ba'dil mauti tina sabada maut. Layakulanna yakin maka yakin bakal ngaromo. La kosam in sartiyah. La kosam ngabutuhkeun jawab in ngabutuhkeun jawab. Lamun pakumpul syarat sareng kosam duana butuh jawab maka wajib dibuang jawab anu terakhir. Lamun kosam heula tuluy aya syarat maka jawab syarat dibuang. Lamun syarat heula tuluy kosam maka syarat kosam nu dibuang kadina alfiyah wahdib lada jitima isyaratin wa kosam jawaba ma akhorta bahwa multajab. Kudu ngabuang anjeun dina nalika pakumpul syarat sareng kosam di mana dua-duana ngabutuhkeun jawab buang jawab anu akhir. Lamun kosam heula tuluy syarat berarti jawab syarat nu dibuang. Lamun syarat heula tuluy kosam berarti syarat jawab kosam nu dibuang. Nah di dieu layakulanna ieu teh jawab tina kosam da kosam ti heula lain. Ya. Jawabna mah sami teh. Wala in qulta innakum mab'usuna mim ba'dil mauti layakulanna ladina kafaru layakulanna ladina kafaru eta keneh jawabna. Tak dibuang. Da sami jawabanana masing tengah ngela ge in qulta innakum mab'usuna mim ba'dil mauti layakulanna ladina kafaru. Wallahi ya. Misalkan namun ku sumpah
teu aya syarat. Wallahi kadituna kulta innakum mab'usuna wallahi innakum mab'usuna min ba'dil mauti la yaqulanna alladzina kafaru sami. Wala in wala jeung demi in lamun kulta lamun ngucap anjeun ya Muhammadu he Muhammad lahum ka itu nas ka itu kaum ka manusia innakum ngucapkeun innakum mab'usuna kana ucapan innakum mab'usuna innakum saestuna aranjeun mab'usuna eta anu bakal dibangkitkeun kabeh mim ba'dil mauti tina sabada maut layakulan maka yakin bakal ngaromo saha alladzina kafaru jalma-jalma nu kalafir in hadza illa sihrum mubin in hadza illa sahirum mubin. Lapadna tiasa dibaca sihrun tiasa sahirun. Lamun sihrun musar ilaihna Al-Qur'an, lamun sahirun musar ilaihna kanabi. In henteu mategesna henteu hadzal Qur'an ari ieu Al-Qur'an illa sihrun eta kecuali sihir. In hadzan nabiyyu henteu ari ieu nabi illa sahirun. Jadi lamun sahirun hadana kana nabi, lamun sihrun kana Al-Qur'an. In henteu mategesna henteu hada ari ieu Al-Qur'an nu tegesna Al-Qur'an annatiku anu ngucapkeun bil ba'si kana ayana ba'as walladzi jeung kana anu taqulu anu ngucapkeun anjeun Muhammad hukana itu ladi sareng kana naon nu didawuhkeun ku nabi illa sihirun eta kecuali sihir mubinun anu nyata mubinun wajan af'ala abiyana yubinu mubinun tapi maknana bayinun ay bayinun tegasna anu jelas wa fi qiraatin ma sareng eta tetep dina hiji bacaan ma sahirun ari lafaz sahirun wal musaru ilaihi sareng ari musar ilaihna annabiyyu eta nabi. Ayat 7 teh hiji wa huwal ladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Ngajelaskeun bahwa Allah parantos nyiptakeun sadaya langit sareng bumi dina genep dinten. Ya, anu eta genep dinten teh min ayyamid dunya terus dibahas basa sasi Ramadan. Nah. Panjang lebar nama awalna ahad pancan aya cenah zamana ge komo waktu komo poe komo ngaran nya teu acan aya dina buktina tapi tos aya dina ilmu Allah. Jadi Allah ngadamel langit bumi dina genep dinten hartosna nah, dina waktu anu saukuran genep dinten anu awalna dina dinten anu bakal jadi dinten ahad akhirna dina dinten nu bakal jadi dinten Jumat. Kan beda Allah mah teu saliru. Aya deui nu ngamaknaan sitati ayam teh genep masa genep hari, tapi hari dalam perhitungan Allah adalah 1000 tahun, satu hari dalam perhitungan manusia.
aya eta malami berartinya genep dinten. Pancena Allah makawasa, tapi mani kudu genep poe komo genep 1000 tahun. Maka kudu padahal Allah makun payakun tiasa Allah ngadamel sekejap, tapi geuning teu sekejap. Nah, wa ta'dil ngalih teh padahal mampu sekejap tapi henteu disekejapkeun. Da eta teh takliman li ibadihi atasabutnya, terus dijelaskan bahwa memberikan pelajaran kepada hambanya supaya belajar tasabut. Tasabut teh jadi naon pengkuh gitu, henteu gurung gusuh, belajar tasabut. Henteu ajalah Allah we nu kawasa sakicep henteu sakicep komo deui atuh urang. Tak ulah sok hayang sakicep nya. Hayang jol-jol bisa we nya. Kahayang teu nanaon kan. Ulah hayang wa kana arsyuhu alal ma'i sareng kabuktosan dina sateu acan diciptakeun langit bumi mah arasna Allah teh aya dina luhureun cai dina tonggongna angin. Antara cai sareng aras aya angin aya. Berarti seolah-olah aras teh dina tonggong angin gitu. Magi teu acan aya langit bumi. Maksudna teh lam yakun bainahuma hailun. Nu dimaksad arasna Allah aya luhureun cai sanes aras Allah jiga bola tuluy ngambang dina luhur cai sanes. Bal huwa fi makanihi alladhi huwa fihil an wa huwa ma fawqas samawati sab'i wal ma'u fil makani alladhi huwa fihil an wa huwa tahtal arodina sab'i. Nu dimaksad wa kana arsyuhu alal ma'i nyaeta lam yakun bainahuma hailun antara aras sareng cai teh teu kapisah ku nanaon. Da ari hakikat nama bal huwa fi makanihi alladhi huwa fihi al-ana aras aya dina tempatna aras nu ayeuna eta aras aya di dinya nyaeta wa huwa ma fawqas samawati sab'i di atas langit ketujuh. Aras tetep di dinya. Tuh di luhureun langit katujuh ayeuna mah. Wal ma'u sareng ari cai fil makani ladhi huwa fihi al-ana tetep dina tempat anu ayeuna cai aya di dinya nyaeta dina bawah bumi nu katujuh. Jadi Allah nyiptakeun aras, Allah nyiptakeun cai, teu acan nyiptakeun langit bumi gitu. Matak seolah-olah aras teh aya dina luhureun cai tapi sanes ngambang dina cai teu aya pamisah antara aras sareng cai da langit bumi na teu acan aya. Wa dzalika anna awwala ma khalaqallah an-nuru al-muhammadiyyu. Eta teh disababkeun karena pangpayun-payunna perkara nu diciptakeun ku Allah teh an-nurul muhammadi nur Kangjeng Nabi Muhammad. Summa khalaqa teras nyiptakeun Allah minhu tina itu nur teh al-arsya kana aras. Wa nasa'a sareng muncul naon alma ucai min arokil arsi tina kesangna aras. Aras teh bakat dingkusieun ajrih ku Allah mengeluarkan air kesang-kesangan nepi ka jadi lautan.
Paholako teras nyiptakeun sa Allah wa Allah minhu tina itu mai al arodina was samawati kana bumi sareng langit. Pal aroduna mangka ari sadaya bumi min jabadihi eta tina buihna itu mai was samawatu min dukhonihi sareng ari langit eta tina dukhon haseupnya. Haseupna itu mai gitu. Jadi aras Allah aya dina luhur cai sanes aras Allah ngambang dina cai. Tapi aras Allah aya dina tempatna nu ayeuna luhureun langit katujuh, cai aya dina tempatna cai nu ayeuna nyaeta di bawah bumi nu katujuh. Tempat nama eta mah nu ka luar malautan mah eta mah sangsarepanana tempat nama di handap. Awal sejarah penciptaanana Allah teh ngadamel pangpayuna makhluk nu didamel ku Allah teh nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Teras Allah ngadamel aras tina eta nur Nabi teh tina eta aras ku ajrih-ajrihna ku Allah kakarahiji ta berarti makhluk nu didamel tina nur Nabi teh. Kesangan lu atleet kesang. Ya, dugikeun ka muncul cai. Nah, tina cai eta, lautan eta Allah ngadamel bumi sareng langit, bumi tina buihna, budahna, langit tina haseupna. Nah, eta ku Allah didamel teh liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ngadamel langit sareng bumi, Allah ngadamel ieu makhluk khususna langit bumi nu disebatkeun teh seueur makhluk-makhluk salian ti langit bumi jeung eusina ge nganu disebatkeun teh eta sabab eta nu sering katingali. Ta eta teh hikmahna akibatna tina eta penciptaan teh liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nguji ka aranjeun saha di antara aranjeun nu pangsaena amal nu pangtaatna ka Allah. Jadi ujian, hidup ini ujian. Maka ujian itu merupakan kepastian hidup. Bagaimanapun keadaan hidup manusia itu tidak terlepas daripada ujian. Allah mentakdirkan kita dalam kesenangan, kenikmatan, di dalamnya ada ujian. Allah mentakdirkan kita hidup dalam penderitaan, kepahitan, itu pun ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surah Al-Mulk ayat 2. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Dan kami telah menguji manusia dengan kebaikan dan keburukan agar mereka kembali kepadaku. Ya, supaya areli. Wa nabluukum bil khairi wasyarri bisyarri wal khairi fitnah
wa ilaina turja'un. Jeung kami bakal terus nguji ka maraneh ku kagorengan jeung ku kasaya jeung ka kami wungkul maraneh dibalikeun. Nah, jadi ujian itu merupakan kenistaan dalam hidup. Apapun keadaan kita dalam hidup ini, dibilang sukses menurut manusia atau dibilang gagal menurut manusia, semua itu hakikatnya ujian. Jadi kesuksesan itu bukan karena kita disebut sukses. Jadi pengusaha kaya raya, milioner, kekayaannya sudah di mana-mana sampai tidak boleh lagi menambah kekayaan, orang bilang sukses. Nah, itu menurut manusia. Tapi semuanya itu adalah ujian. Seseorang oleh Allah ditakdirkan jadi orang berilmu, jadi seorang ulama tersohor hebat, ya, diakui, dijunjung tinggi. Nah, itu pun ujian. Ya, ujian. Menurut manusia hebat, kita pun wajib menghormati karena melihat dohirnya. Mereka adalah ulama, wajib dihormati. Tapi apakah di hadapan Allah setiap ulama itu benar-benar sukses? Belum tentu. Karena Al-Quran telah mencontohkan ada Bal'am, ulama yang hidup di zaman Nabi Musa yang pada akhirnya Allah jatuhkan derajatnya sampai seperti anjing. Seseorang dijadikan pejabat dan lain sebagainya. Pokoknya menurut manusia, wah, mereka menduduki tempat yang didambakan oleh manusia. Apakah itu terlepas dari ujian? Tidak, itu semua adalah ujian. Siapa yang sebenarnya mereka lulus? Nah, yang lulus ketika diuji dengan kebaikan, kenikmatan, itu adalah yang bersyukur. Yang bersyukur. Bagaimana cara bersyukur? Pertama, dalam syukur itu meyakini, mengakui, dan merasakan bahwa seluruh yang dia terima itu bukan milik dia, tapi itu adalah kepunyaan Allah. Nah, jadi lamun orang diberi pinter asa orang nu pinter, orang diberi beunghar asa beunghar nu orang diberi jabatan asa keberhasilan orang, nah itu berarti kufur. Cara bersyukur yang pertama adalah mengakui wa ma bikum min nikmatin faminallah. Semua itu dari Allah dan semua itu milik Allah. Allah menitipkan kepada kita, jadi kita tidak pernah mengakui semua itu punya kita. Itu semua adalah anugerah Allah. Suhudul minnah, menyaksikan jiwanya atas anugerah Allah. Sehingga mereka bersyukur dengan apa? Menggunakan segala kenikmatan itu sesuai dengan perintah Allah. Jadi seorang ulama kudu kumaha, jadi seorang agnia kudu kumaha, jadi seorang umaro jadi kudu kumahanya. Itu. Ente neko-neko. Karena dia tidak merasa memiliki kenikmatan. Semua itu dijadikan alat modal, bekal, potensi untuk beribadah kepada Allah. Nah, ketika diuji dengan yang pahit-pahit, kemiskinan, sakit, dicopot jabatan, hilang kekayaan, menurut orang disebut gagal, itu pun ujian, tidak lepas dari ujian. Siapa yang lulus? Yang sabar.
Hanya karena ujian manis itu sesuai dengan keinginan manusia, maka manusia menyebutnya itu nikmat, ya, sehingga tidak merasa sedang diuji. Beda dengan pahit, penderitaan tidak sesuai dengan keinginan nafsu, maka manusia suka merasakan bahwa itu adalah ujian. Bahkan kadang-kadang ada yang putus asa sehingga menganggap itu adalah nerakanya di dunia. Tapi bunuh diri atau tepi karena neraka akhirat untung nanti. Nah, itu hikmah dibalik penciptaan langit bumi dan seisinya yang di dalamnya tidak terlepas dari kemanfaatan dan kemaslahatan. Untuk menguji siapa yang paling baik amalnya, siapa yang paling taat kepada Allah, ya. Siapa yang paling cinta kepada Allah meninggalkan dunia, siapa yang paling cinta kepada dunia meninggalkan Allah. Maka nanti predikatnya hanya dua. Orang yang mencintai Allah sehingga dia menggunakan potensi-potensi dunia untuk mencapai kecintaan kepada Allah. Yang kedua itu yang tertinggi derajatnya. Yang kedua, orang yang mencintai dunia sampai melupakan Allah pemilik dunia. Ini yang paling rendah. Nah, di antara dua derajat ini banyak derajat-derajat. Aya nu cintana beakeun karena dunia Allah na leungit pisan eueuh jiji acan. Teu saeutik-eutik. Aya nu cinta ka Allah nepi ka poho kana dunia. Nah, di antara itu banyak ya, golongan-golongan. Ada yang cinta kepada Allah sampai meninggalkan dunia. Bukan hanya membiarkan, ditinggalkan. Ada yang cinta kepada Allah tapi menggunakan dunia untuk potensi ibadah. Tidak ditinggalkan dunia nanti, tapi diurus. Rupa-rupa. Nah, itu diantara makna ayyukum ahsanu amala. Jadi Allah menjelaskan satu, Allah menciptakan langit bumi dalam 6 hari. Dua, Allah menyatakan sebelum ada langit bumi, maka aras itu, ya, aras yang ada pada tempatnya hari ini itu tidak terhalang. Ya. Belum ada penghalang langit bumi, maka aras itu ada di atas air. Yang ketiga, Allah menyatakan bahwa diciptakannya langit bumi itu dan segala isinya adalah sebagai ujian. Maka yang harus kita ingat, hidup tidak akan terlepas dari ujian. Maka jangan merasa sudah sukses. Ya, lihat di surah 27 An-Naml, ya, ayat keberapa? 41-40. Nabi Sulaiman, ya. Wa qala alladhi indahu ilmu minal kitabi ana atika bihi qabla ayyartada tarfuk. Ketika kisah Nabi Sulaiman menginginkan singgasana Ratu Bilqis pindah, ya, ke istana Nabi Sulaiman. Maka bermusyawarah. Ada Ifrit, waqala Ifritum minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqami. Aku sanggup mendatangkan singgasana Bilqis dalam setengah hari sebelum engkau beristirahat dari tempat kerjamu. Kan Nabi Sulaiman raja. Dari pagi beraktivitas mengatur negara, istirahat biasa tengah hari. Sebelum kau berdiri dari tempat dudukmu sebagai raja yang sedang mengatur negara. Berarti setengah hari. Seorang Nabi Sulaiman dilatih, aduh. Setengah poe minahkeun sakitu jauh itu di negeri Sabah.
nyebutkeun lila teuing nya. Maka berkatalah seseorang yang dia memiliki ilmu dari Alkitab, Asib bin Barhiyah atau Nabi Asob bin Barhiyah. Dia memiliki asma a'dham. Dia suka berdoa dengan asma a'dham. Nah, kemudian dia mengatakan, ana atika bi qabla ayyartada tarfuk. Aku insya Allah sanggup mendatangkan singgasana itu sebelum kedipanmu kembali. Pokoknya masuk we perem, tak sampai meh bentang kagis ayat. Perem, perem, sampai meh bentang kagis ayat. Hebatnya. Falamma ra'ahu mustaqiron indahu. Begitu Nabi Sulaiman melihat aras itu ada di hadapannya. Pas bentar teh ayat. Qala hadza min fadli rabbi. Maka dia berkata, bersabda Nabi Sulaiman, ini adalah anugerah dari Robku. Liyabluwani. Karena Robku hendak mengujiku. Jadi Nabi Sulaiman sadar itu bukan kesuksesan, tapi ujian. Iya, keinginannya dipenuhi, tapi dibalik itu semua Nabi Sulaiman tidak lupa diri bahwa itu adalah ujian. Liyabluwani aaskuru am akfur. Apakah aku bersyukur atau aku kufur? Nah, Nabi Sulaiman itu bersyukur karena mengakui itu min fadli rabbi. Tak orang gesok. Kuduna membeli mobil aksaraan haza min fadli rabbi liyabluwani aaskuru am akfur. Supaya ingat. Kabeli motor, kabeli HP, tadina ieu teh. Pangheulana teh haza min fadli rabbi liyabluwani aaskuru am akfur. Jadi ingat we. Urang dibere hafal, dibere pokoknya apal poho sarua, poho ujian, apal ujian. Nah, yang paling pertama harus kita rasakan itu adalah hadza min fadli rabbi. Daek ngaji, daek berjamaah, daek ngapalkeun itu teh min fadli rabbi. Ujian. Ya. Aya nu ngedul teu daek ngaji, teu daek ngapalkeun, teu daek berjamaah, eta ge ujian keneh. Lamun urang nu sok ngaji ujub dina hate, wah sia mah molor we hirup teh, tapi dina hate ujub. Boga rasa yen urang mah kituna teh ku urang teu ku Allah. Nah, wayahna urang mah geus kana neraka manten itu mancan di kukumahnya. Gitu. Maka ada satu pernyataan ya. Tidak sedikit orang berbuat amal soleh, tapi dengan amalnya itu dia masuk neraka. Tidak sedikit orang berbuat salah, tapi dengan kesalahannya dia mendapatkan jalan untuk masuk surga. Ibnu Athaillah mengatakan, amal soleh yang melahirkan perasaan ujub, takabur, ya, merasa diri hebat, itu lebih jelek daripada amal salah yang mewarisi kesedihan. Amal salah yang mewarisi kesedihan, ya, perasaan hina di hadapan Allah, ya, tapi tidak melahirkan putus asa, itu jauh lebih baik daripada amal soleh yang melahirkan ujub. Nah itu karena lupa diri kita, urang mah ulah poho, ya, ulah poho. Keur sujud nu pangheulana ingat urang teh keur disujudkeun ku Allah. Indit ka pangaosan keur diinditkeun, indit kana tempat berjamaah keur diinditkeun. Gitu. Ya. Nah, engke lamun teu indit tah ulah nyalahkeun ka Allah, ku Allah we keur ditahan ieu mah. Ya, cek sopi teh abdi nu ku Allah ditakdirkeun alim ngaos ayeuna mah. Ulah anu awan ulah sok dikalahkeun. Geuning teu indit ayeuna mah ngedul urangna ya.
Nah, jadi ketika kita mendapatkan kenikmatan anugerah hal-hal yang baik, itu semuanya serahkan kepada Allah. Nah, jadi ujian itu kenistaan. Nah, Allah menciptakan langit, bumi, dan isinya yang di dalamnya kemanfaatan, kemaslahatan. Walaupun dalam kenyataannya ada hal-hal yang kita kurang setuju. Ya kan? Semua itu manfaat, maslahat. Ya. Sekalipun ada babi diharamkan, arak diharamkan, kok kenapa Allah menciptakan? Ya untuk menguji kan. Ya, liyah tabirokum ay liyamijal muhsina minal musi. Allah hendak memisahkan siapa yang berbuat baik, siapa yang berbuat jelek. Bitilkan ni'ami dengan nikmat-nikmat itu. Ya. Paman syakaro fahuwal muhsin, waman kaparo fahuwal musi. Siapa yang mensyukuri nikmat, merasakan bahwa nikmat itu semuanya milik Allah. Apa yang ada pada dirinya tidak diakui miliknya, tapi semua milik Allah. Dan dari Allah, titipan Allah. Nah, maka itu adalah orang baik. Dan siapa yang kufur, mengingkari nikmat, merasa bahwa itu kemampuannya seperti Qarun. Ya. Ketika diberikan kekayaan, padahal itu hasil permintaan kepada Nabi Musa, didoakan, diberikan harta modal, kemudian dikembangkan. Ya, oleh Allah dikembangkan semua hartanya itu. Setelah kaya dipinta, dia mengatakan, aku tidak diberi harta kecuali karena keilmuanku. Nah, itu kufur. Jadi awal sumber kekufuran itu mengingkari bahwa nikmat yang ada pada dirinya itu dari Allah. Geus komo nyebutkeun Allah mah henteu. Ti Allah ge embung. Orang yang bersyukur mengakui itu dari Allah dan itu milik Allah. Ya, kan aya nyebut ti Allah mah tapi asana urang kan. Jadi itu mau jadi urang. Nah, ya. Itu dari Allah dan tetap sekalipun ada pada kita itu tetap milik Allah. Ya, bukan jadi milik kita. Kita hanya hak guna pakai. Maka ketika melanggar pengalokasian nikmat itu, melanggar ketentuan Allah, ya kita dituntut oleh Allah. Karena Allah tidak memberikan secara mutlak, tapi hak guna pakai, tidak pindah kepemilikan. Nah, siapa yang mengkufuri nikmat, fahuwal musi, itulah orang yang jelek. Nah, artinya liyah tabirokum liyabluwakum itu bukan Allah tidak tahu. Ya. Karena dalam ilmunya Allah orang pi baikeun jeung pi jelekeun ge tos aya. Tapi maksud liyabluwakum liyah tabirokum itu liyudhirakumnya. Untuk Allah memperlihatkan. Ya. Supaya katingali, supaya katingali di tengah-tengah jelema. Da ku Allah mah kauninga si eta pisukureun, nah, Qarun mah pikupureun, Nabi Sulaiman mah pisukureun, terus kauninga ku Allah. Liyudhira bainan nasi al-muti'a payusibuhu fil akhirati ala taatihi wal asya payuakibu fil akhirati ala isyanihi. Allah hendak memperlihatkan di tengah-tengah manusia mana yang taat, sehingga akan diberi pahala di akhirat atas ketaatannya, dan siapa yang bermaksiat sehingga akan disiksa oleh Allah di akhirat atas kemaksiatannya. Itu yang ketiga. Yang keempat, wala in qulta innakum mamu'usuna mim ba'dil mauti la yaqulanna alladziina kafaru in hadza illa sihrun mubin.
Yang keempatnya dari ayat ke-7 ini Allah menyatakan, andai kata engkau Muhammad menyampaikan kepada manusia bahwa sesungguhnya kalian itu akan dibangkitkan setelah kematian, maka yakin manusia yang kafir, ya, orang-orang kafir itu akan mengatakan, tidaklah Al-Quran yang mengatakan akan dibangkitkan, atau tidaklah Muhammad yang menyampaikan adanya kebangkitan, kecuali itu adalah sihir yang nyata. Nah itu jadi orang kafir itu seperti itu. Ya, orang kafir itu seperti itu. Ya. Jadi ayat ini mulai Allah menjelaskan sifat jeleknya orang kafir. Ya. Orang kafir itu nggak mau diberikan petunjuk, nggak mau diberikan ilmu, ya, ngotot, itu sok tahu. Iya, padahal dunia ini milik Allah, yang menciptakan Allah, punya skenario Allah. Manusia tidak punya apa-apa, tidak punya daya, tidak punya upaya, tapi ketika ditunjukkan atas hakikat daripada kehidupan ini, mereka nggak mau menerima. Nah, kita jangan seperti orang kafir yang sok tahunya, sotoy, ya. Sok tahu orang kafir. Ya. Ku Allah disebutkan di bejaan bakal dibangkitkan, maknya nggak serius pae mah pae Aisyah tadina aya eueuh pan eueuh sia ge jadi aya. Ya, padahal kan jawabannya mudah. Ketika Allah menjawab pertanyaan seorang kafir yang membawa tulang busuk kepada Nabi, may yuhil idhama wa hiya ramim. Muhammad nyebut rek aya kebangkitan. Ya tulang ya jelema, tulang jelema ya nu paeh geus lila ya. Tuh ngeprul kieu tuh. Ya. Saha nu rek ngahirupkeun deui tulang ieu geus jadi kieu banyak hirup deui saha nu ngahirupkeunana. Dengan mudah Allah menjawab, qul yuhyihal ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Tuh. Yang akan menghidupkan kembali itu adalah zat yang menciptakannya dari tidak ada menjadi ada di awal pertama kali. Tadinya kan tidak ada tulang belulang, kemudian jadi ada, kan itu diciptakan. Sekarang tulang belulang ada, busuk, mau dihidupkan. Siapa yang bisa menghidupkan? Ia yang menciptakan, yang menghidupkan dulu, yang menciptakan dari tidak ada menjadi ada. Itulah satu-satunya zat yang akan mampu membangkitkannya. Kan mudah. Dan itu jawaban pendek, mudah, logik, ya, rasional. Iya. Saha nu bisa ngahudangkeun deui nya ku urang moal bisa sote nu paeh dihudangkeun. Mun bisa dihudang-hudangkeun deui mah ditiupan meureun moal nu paraehnya. Kabogoh paeh tiup, wah hudang deui hudang. Salaki paeh, wah hudang. Pan meureun. Anak hayang hirup, wah hudang. Ya moal bisa. Tapi kalau berbicara Allah yang menciptakan di awal kejadiannya dari tidak ada kepada ada, sekarang telah ada, membusuk. Apakah yang tadi menciptakan dari tidak ada menjadi ada tidak mampu mengembalikan yang sudah ada? Nah, iya. Mengembalikan yang sudah ada secara rasional, secara logika, secara pikiran lebih mudah daripada menciptakan dari tidak ada menjadi ada. Iya. Memulai saja Allah mampu, apalagi mengembalikan. Maka Allah itu al-mubdi'u al-mu'idu. Allah yang memulai, maka Allah mampu mengembalikan. Makanya nyieun tina eueuh kana aya bisa, ari ngembalikeun nu geus aya teu bisa. Asa teu kaharti ku akal. Ya, mengembalikan itu secara logika lebih mudah daripada memulai. Tapi itulah orang kafir. Nah, maka sengaja Allah menjelaskan kejelekan-kejelekan, sifat-sifat jelek orang kafir yang awal daripada sumber kejelekannya itu adalah menutup hati dari petunjuk Allah. Nah, itu supaya tidak
diikuti, dicontoh oleh hambanya yang beriman. Itulah kejahatan orang kafir. Jangan kamu ikuti, jangan kamu tiru, agar hambanya yang beriman tetap membuka pintu hati di mana kapan, ya, dari mana saja, dalam keadaan apa saja, membuka pintu hati untuk menerima petunjuk. Maka Nabi mengatakan al hikmatu dolatul mukmin. Hikmah, ya, hikmah, ilmu-ilmu yang bermanfaat itu adalah barang kehilangan mukmin, barang hilangnya orang mukmin. Maka dimanapun kita menemukan hikmah, ambillah hikmah itu. Jangan seperti kafir menutup diri. Ya. Rajin ge gening pansok ai zaman sahabat anu munafik mari luka masjid. Nya sanuku di masjid tapi hatena mah di marana tingku ciwas kan gitu. Orang mukmin jangan seperti itu. Jadi Al-Quran menjelaskan kejahatan-kejahatan orang jahat, menjelaskan kebaikan-kebaikan orang baik, supaya kita bisa menjaga diri, ya, membersihkan diri dari kejahatan orang jahat, bisa menambah kebaikan, ya, seperti orang-orang baik, ya, terus, ya, mendidik diri untuk menambah kebaikan. Sok baca. Sadaqallahul Azim.